Alhamdulillah ya Allah. Pare geus ngempur ge aduh. Ngempur pare masak ngagarabyag es tuning. Tuh. Atas izin Allah Subhanahu tabaraka wa ta'ala. Tah ieu mah anu belah dia deket saung. Anu BUD masih keneh hejo tah anu urang anu kalerna tah. Pokona marakbak layak panen ayeuna. Sudah layak panen aturan. Tuh di lebak anu ngagebug batur mah teh heula. Kitu ieu teh. Tah ngagerebug batur mah tuh. Tuh urusan di juru di girang aya ngagebug tuh. Panen aturan di ditu tuh. Weuh. Pokona marakbak urusan pare. Ngagarabyag. Asak marakbak urusan pare. Saware acan hejo keneh ka itu mah tuh. Nganu ana mah ya alhamdulillah tah marakbak. Tah anu belah kaler marakbak tah. Oh, tah kayaknya tah marakbak. Tah ieu lebakeun saung urusan gaya kanal. Alhamdulillah ya Allah. Terima kasih.